jadul uliah papasan dan almu ini ya. Mugi-mugi Allah dilanggengkeun dugi ka yaumil kiamah. Amin. Santri-santri anu sing ngadeg santri anu ngadeg saleh-salehah. Amin. Tiasa ngembangkeun agama Allah. Tiasa tumut taat ngajarkeun perjalanan kami Rasul. Tiasa nuturkeun jejak langkah ulama-ulama Gusti Payun. Amin. Mudah-mudahan berkah karajena maunah marantana kukasulahan mantan urang sadayana sidri kogul segala pamaksadan barokah umul Quran isyidul Fatihah awal billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Pak Haji jazakum khairan katsiran. Sami-sami papa hapunten hanya sekedarnya. Ih, kirang tuh. Sekedarnya itu sanes. Ai isin mah isin itu bapak. Dah. Lumayan. Ai kiki nu. Ya mudah-mudahan biasa tepang deui ka pandemi pidoana ti bapak. Kalau memang itu ugan Allah, tidak ada yang mustahil. Yeah.